Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia merdika perpustakaan daerah sangkan ngemangpaatkeun momentum sasalad COVID-19 bikin ngeronjatkeun minat literasi atawa karep maraca. Dianti fasilitas tempat anu tumanina kasayagaan buku di perpustakaan OG kudu jadi sumber pilihan pikeun masyarakat dina nyiar referensi utamana pikeun masyarakat korban PHK balukar sasalad. Masih mahabuna sasalad COVID-19 anu karandapan di lemah cai kudu dijadikan momentum ku perpustakaan-perpustakaan di daerah bikin ngaronjatkan minat literasi atau karep maca masyarakat. Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia anu diwakilan ku Komisi 10 ngarojong perpustakaan daerah sangkan mampu ngamangpaatkan eta momentum. DPR boga rongan dina mangsa sasalad kiwari rea masyarakat tim mimiti kalangan pelajar tepi ka para pagawe boga waktu luang kukituna perpustakaan kudu mampu ngirut masyarakat pikeun maca. Tangtuna koleksi buku perpustakaan kudu mampu nyiagakeun kabutuh masyarakat salah saeji contona buku-buku kaparigelan anu jadi solusi pikeun para pagawe korban PHK balukar pandemi COVID-19. Untuk datang ke perpustakaan itu ternyata tidak begitu besar seperti orang datang ke toko buku penting. Nah, tadi saran saya juga kepada Kepala Perpustakaan Nasional, saat ini orang butuh buku-buku keterampilan, vokasi. Ketika angka pengangguran saat ini sudah bertambah 7 juta, maka orang mulai berpikir untuk melakukan kegiatan-kegiatan usaha sampingan. Apakah memasak online, apakah mungkin beternak lele, nila, dan sebagainya. Nah, buku-buku keterampilan itu sangat sulit dicari. Padahal di perpustakaan ada. Tetapi di perpustakaan tidak muncul secara signifikan, sehingga orang bertanya-tanya, kemana saya harus mencari buku tentang keterampilan? Nah, ini juga sajroning kitu Dinas Perpustakaan dan Arsip Kabupaten Bandung nandeskeun tapi kakiwari pihakna terus aktif umaja ka masyarakat pikeun maca. Sajumlahing program dilakonan diantarana nyagakeun perpustakaan keliling atau pusling sarta isa bilulungan anu bisa diakses ngaliwatan smartphone. Koleksi buku kami ada sekitar 25.000 eksemplar, kurang lebih sekitar 15.000-an judul buku. Di samping itu ada e-book kurang lebih sebanyak 2.500 isabilulungan, ada juga bukles. Dina mangsa sasalad kiwari, perpustakaan daerah nyiagakeun fasilitas tempat anu tumanina jeung tetep ngalarapkeun protokol kasehatan secara kekep. Eta hate pikeun ngirut minat masyarakat pikeun leuwih leukeun maraca. Yuana Kurniawan, Bandung TV.